Bismillahirrahmanirrahim. Wala yai asa sareng temenang putus asa itu sahos min rahmatillahi tina rahmatna Gusti Allah. Fa innal ya samangka sanyana putus asa eta minal kabairi tetep tina sapalihna dosa gede. Wa ayyatuba sareng kudu tobat itu sahos taubatan kalawan tobat sohihatan anu bener itu tobat. Kullama waqa'a dina samang-samang satu miba minhu ti itu sahos naon dan bundosa fa innahu mangka sanyana Gusti Allah Ta'ala eta yuhibbu anu mikaresep itu Allah at-tawwabina ka pirang-pirang jalma anu tobat kabeh. Wa ayyulazima sareng kudu netepkeun itu sahos taqwallahi ta'ala kana takwa ka Gusti Allah Ta'ala fi jami'i ahwalihi dina sakabeh pirang-pirang tingkahna itu sahos al-dhahirati anu namrak itu ahwal wal batinati sareng anu nyumput itu ahwal. Fa innallaha mangka sanyana Gusti Allah eta yuhibbu mika cinta itu Allah al-muttaqina ka jalma anu takwa kabeh. Wa ayyubida sareng kudu ngajauhan itu sahos an adiyatil kholqi tina milaraan makhluk wa anit tasabbubi sareng tina gawe sabab biha dina itu adiyatil kholqi bigoiri hakin kalawan henteu aya hak. Wa ayyu kholliso sareng kudu ngaihlaskeun itu sahos nafsahu kana dirina itu sahos mastato'a salagih mampu itu sahos min huquqillahi ta'ala tina pirang-pirang hakna Gusti Allah Ta'ala wa huquqil kholqi sareng tina pirang-pirang hakna makhluk qabla khurujihi dina samemeh kaluarna itu sahos minad dunia tina dunia. Walau bil musamahati sanajan kabuktosan itu ikhlas eta ku mumurahan min ahliha ti ahlina itu huquqil kholqi wal yusi sareng kudu wasiat itu sahos bidalika kana itu huquqillah sareng huquqil kholqi ida lam yatamakan di mana-mana henteu kongang itu sahos minhu tina itu dzalik bihayatihi dina waktu hirupna itu sahos wal yakun sareng kudu kabuktosan itu sahos eta harison anu kadedemes alal budi kana ngajauhan an ma'asillahi ta'ala tina maksiat ka Gusti Allah Ta'ala kal kidbi sapertikeun ngabohong wasahadati zuri sareng jadi saksi anu lacut wal aymani sareng sumpah al fajiroti anu lacut itu ayman wal khawdi sareng ngomongkeun atawa tandang tumandang fi a'radin nasi dina pirang-pirang kawirangna manusia wal absadi sareng gawe karuksakan fima dina perkara bainahum anu tetep itu ma antara manusia wal hasadi sareng hasud wa ghairi dalika sareng salianti itu anu kabeh. Wal yuwadzib sareng kudu ngalanggengkeun itu sahos ala taati maulahu kana taat ka pangeranana itu sahos wa yusgil sareng kudu katungkul itu sahos biha ku itu taati maula au qatahu kana pirang-pirang waktuna itu sahos muddat hayatihi dina waktu hirupna itu sahos. Paasa mangka mudah-mudahan eta aya tia datang huka itu sahos naon al mautu maut wahwa sareng ari itu sahos eta ala halatin netepan kana tingkah maradiyatin anu dipikarido itu halah fayal ko tuluy manggihan itu sahos Allah Ta'ala ka Gusti Allah Ta'ala wahwa sareng ari itu Allah eta rodin anu mikarido anhu ti itu sahos nas'alu nyuhunkeun abdi sadaya hu ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala wa natawassalu sareng gawe cukang lantaran kami abdi sadaya ilaihi ka Gusti Allah bijahi aqrami khalqihi ku agungna pangmulia-mulia na makhlukna Gusti Allah alaihi mungguh Gusti Allah ayu amila kana midamel
ayu amila kana muga midamel itu Allah na ka abdi sadaya biridohu kana kariduanana itu Allah anna ka abdi sadaya fi dunya di dunia wal akhirati sareng di akhirat khususon kalawan tangtu inda qabdi arwahina dina nalika dicabut pirang-pirang roh abdi sadaya wa fi kuburina sareng dina pirang-pirang kuburan abdi sadaya wa yaumal faz'i sareng dina poenan kakaget al akbari anu pohara itu faz'i ma'a usulina sarta indung bapa abdi sadaya wa furu'ina sareng pala putra abdi sadaya wa hawasina sareng pirang-pirang baraya abdi sadaya wa asyakhina sareng pirang-pirang guru abdi sadaya wa ahibbatina sareng pirang-pirang kakasih abdi sadaya wal muslimina sareng jalma anu Islam kabeh al ahyai anu masih keneh hirup minhum halnati itu muslimin wal mayyitina sareng anu tos maot kabeh subhanaka halna maha suci Gusti Allahumma nun Gusti Allah wa bihamdika sareng kalawan muji ka Gusti ashadu nekadkeun abdian kana sanyana kalakuan sareng tingkah eta la ilaha henteu aya pangeran eta maujud illa anta angin tegesna Gusti astagfiru nyuhunkeun hampura abdi ka Gusti wa atubu sareng tobat abdi ilaika ka Gusti walhamdu sareng ari sadayana jenis puji anu opat eta lillahi hak tangtu milik Gusti Allah Robbil alamina anu mangeranan sadaya alam hamdan kalawan muji yuafi anu ngabandingan itu hamdan ni'amahu kana pirang-pirang nikmat ti Gusti Allah wa yukapi sareng nyaruaan itu hamdan mazidahu kana tambah-tambahna itu ni'am ya Robbana hei pangeran abdi sadaya laka eta tetep ka Gusti alhamdu ari sadayana jenis puji anu opat kama sapertikeun perkara yang bagi anu misti itu ma li jalali wajhika kana kaagungan dat Gusti wa adimi sultanika sareng kaagungan kakawasaan Gusti Allahumma nun Gusti Allah sholli mugi nambihan rahmat Gusti wasalim sareng mugi nambihan kasalamatan Gusti wa barik sareng muga nambihan kabarokahan Gusti ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdika anu jadi abdi Gusti wa nabiyika sareng anu jadi nabi Gusti wa rasulika sareng anu jadi rasul Gusti an nabi nyatana Kangjeng Nabi al ummi anu tara maca sareng tara nulis wa ala ali sayyidina sareng kakulawargina Gusti urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi sareng kapirang-pirang sahabatna Kangjeng Nabi wa azwajihi sareng kapirang-pirang bojona Kangjeng Nabi wa dzurriyyatihi sareng kapirang-pirang turunanana Kangjeng Nabi wa ahli baitihi sareng ka ahli baitna Kangjeng Nabi kama sapertikeun perkara sholaita anu maparin rahmat Gusti wa salam ta sareng maparin kasalamatan Gusti wa barok ta sareng masihan kabarokahan Gusti ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Ibrahim tegesna Nabi Ibrahim wa ala ali sayyidina sareng kakulawargina Kangjeng Nabi wa ala ali sayyidina sareng kakulawargina Gusti urang sadayana Ibrahim tegesna Nabi Ibrahim fil alamina di sakabeh alam innaka saanyana Gusti eta hamidun anu dipuji majidun tur anu agung anu leresna ti Gusti Allah anu lepatna tina kabodohan abdi sing manfaat wallahu a'lam bishawab.